Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama syifah wa wa'ada alaih. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman lam ya'mal bisunnati falaysa minni. Wa qala aidan an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Hadirin jamaah pengawasan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina pengawasan waktu sayeuna dipasihan tema tentang nikah. Tos nikah teh acan. Alhamdulillah. Nu teu acan mudah-mudahan sing enggal nikah. Nikah teh dalilna dina Al-Qur'an surah Ar-Rum ayat 31 yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim, wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Yang artinya adalah, dan dari sebagian tanda-tanda kekuasaan Allah, yaitu Allah menciptakan dari jenis menciptakan dari jenis kalian itu berpasanganmu sendiri. Azwaja, pasangan. Jadi dari jenis kita gitu kan. Lamun manusia berarti kudu kama manusia. Lamun misalkan manusia berarti kadah ka manusia deui teh kenging lamun manusia ka sato. Dina ayat naon? Dina hadis Nabi, an-nikahu sunnati paman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni. Saur Kangjeng Nabi, nikah teh mangrupikeun sunnah kaula. Sing sahaja anu teu ngamalkeun sunnah kaula maka termasuk golongan kaula. Dina hadis anu sanes, an-nikahu sunnati, ari nikah teh eta sunnah kaula saur Kangjeng Nabi. Paman raghiba, sing sahajalmi anu resep an sunnati, jauh tina sunnah kaula, maka sanes termasuk golongan kami saur Kangjeng Nabi. Janten pamihoyong diangkeun janten umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kedah nikah. Tah dina kitab takrib diterangkeun, kitab ahkamin nikah wa ma yata'allaqu bihi minal ahkam wal qadaya. Wan nikah mustahabun liman yahtaju ilaih. Jadi nikah itu hukumnya sunnah bagi orang yang membutuhkan terhadap nikah. Periogi teu nikah. Periogi teu. Periogi teu. Nah, urang buka. Apa itu nikah? Nikah menurut etimologi ataupun menurut bahasa itu adalah idkhalu syai' ala syai'. Memasukkan sesuatu perkara terhadap satu perkara. Contoh misalkan, cek sunat mah idkhalu syai' ala syai', ngalebetkeun hiji perkara kana hiji perkara. Contoh misalkan seperti ngalebetkeun naon we gitu kan. Seperti aya ieu cai nya, cai herang dilebetan ku kopi, eta nikah. Jadinya jadi cai kopi. Tapi nikah menurut syara, menurut hukum syara, menurut hukum Islam, nikah itu adalah aqdun yatadammanu ibahata wat'in bilafdi inkahin aw tazwijin. Dina kitab Fathul Mu'in diterangkan. Jadi yang namanya nikah itu adalah aqdun yatadammanu ibahata wat'in bilafdi inkahin aw tazwijin. Anu pihartosna akdun, suatu akad, yatadammanu ibahata wat'in, yang membolehkan terhadap wati. Wati teh hubungan suami istri gitu.
bilafdi inkahin au tazwijin, dengan lapad nikah ataupun dengan lapad kawin. Jadi harus 2 kalimat dina akad teh, bisa dengan kata nikah, bisa dengan kata kawin. Saya terima nikahnya, saya terima kawinnya, itu sah. Di luar 2 kalimat eta para ulama tidak mengkategorikan. Suatu nikah tiasa disebat sah ketika memenuhi syarat sinareng rukuna. Contoh sapertikeun urang ge salat. Salat bisa disebatkeun sah ketika memenuhi rukun salat dan syarat syah salat. Rukun salat ada yang menyebut 13, ada yang menyebut 17. Syarat syah salat ada yang 8. Kitu deui dina nikah. Nikah bisa disebut sah ketika eta pernikahan memenuhi rukun nikah dan syarat syahnya nikah. Naon wae rukun nikah? Sabari rukun nikah teh. Rukun nikah ada berapa? Rukun nikah itu ada 5. Hiji rukun nikah teh nyaeta panganten lalaki. Jadi lamun misalkan disebatkeun nikah tapi pangantena teu aya, sah teu? Teu. Hiji panganten lalaki. Nu kadua panganten istri. Nu katilu saksi. Nu katilu naon? Wali. Nu kaopat saksi. Nu kalima ijab sinareng qabul. Tuh, nikah mah rukunna 5. Menurut agama, nikah secara agama, ketika pernikahan memenuhi 5 hal ini, maka pernikahan eta hukum nasah. Hiji, ketika ada pengantin laki-laki. Nu kadua pengantin istri. Nu katilu tadi aya wali. Nu kaopat aya saksi. Nu katilu aya, nu kalima aya ijab sinareng kabul. Nu kahiji pengantin pameget aya syarat napa? Ketika seorang mau menikah, maka syaratna panganten pameget teh naon? Nu kahiji kedah Islam. Ayeuna misalkan panganten pamegetna aya, panganten istrina aya, tapi panganten pameget lain agama Islam, sah henteu? Henteu, walaupun tata carana seperti hukum agama Islam. Kudu Islam tuh. Hiji. Nu kahiji panganten pameget teh kedah Islam. Nu kadua sanes mahram nikah. Sanes mahromna. Naon mahram teh? Mahram teh hartosna sanes anu teu batal wudu lah gitu kan. Jadi panganten pameget teh sanes anu mahram. Mahram teh anu teu batal wudu yang haram dinikahi. Contoh misalkan aya hiji istri rek nikah panganten pamegetna mahramna. Saha mahram teh? Contoh seperti putrana, bapakna, akina, alokna, atawa saudara susuan. Saudara susuan teh kumaha misalkeun aya nu nitipkeun bayi tatanggana teh, gue disusuan ku istri urang teh gitu kan. Kalau resan istri urang nu juga duh orok. Tah, dina waktu saharita eta saudarana teh saudara susuan. Kabeneran eta teh orok teh lalaki sareng istri. Gue badag. Gue tos dewasa, hoyong nikah, teu kenging haram hukumna. Walaupun eta teu saibu, teu sarama, tapi satu susuan, kantos satu susuan. Tuh gitu. Hayang ditikahkeun tidak boleh. Hiji Islam. Nu kadua sanes mahramna. Mahram teh anu haram dinikah. Ketika haram dinikah, maka wudu ge henteu batal. Dua, anu katilu tidak melebihi 4 istri. Keur pamaget menang. Hiji menang, 2 menang, 3 kenging, 4 kenging, 5 haram. Teu kenging. Jadi syaratnya tadinya hiji Islam, nu kadua
sanes mahromna anu katilu henteu mengumpulkan tidak lebih daripada 4 istri. Teras anu kalima opatnya tadi tanya syaratna ya nu kaopat mampu laki-laki itu mampu secara ekonomi. Saur Kangjeng Nabi kafa bil mar'i ayyudayya yalahu, cukup dosana pikeun lalaki anu menyia-nyiakan keluargana. Makana hukum nikah dina kaidah usul fikih al aslu fil hukmi al ibahah, asalna semua hukum itu adalah mubah. Bahkan nikah oge hukumna mubah asalna, tapi tiasa menjadi wajib, tiasa menjadi haram, tiasa menjadi makruh, tiasa menjadi sunnah. Nikah yang tadinya mubah menjadi sunat anu kumaha, anu mampu teh apa? Terus mampu gitu kan. Mampu dari segi emutan, mampu dari segi ekonomi. Karena kewajiban laki-laki adalah menafkahi keluargana, nafkah lahir sinareng batin. Jang meh hape anak bapak bere dahar sing seubeuh pakaian anu weuteuh imahan sing pageuh peutingan sing nepi ka reureun. Bahasa kolot orang Sunda, tapi hukum agama eta teh isi nama itu kan. Hiji Islam Pak, kedah Islam. Kumaha lamun misalkan ayeuna nikah weh nu hiji Islam nu hiji sanes Islam sah teu? Henteu. Walaupun aya panganten istrina gitu kan. Tapi karena beda agama maka hukumnya pernikahan itu tidak sah. Kumaha pernikahan beda agama? Ayeuna seueur Pak pernikahan beda agama. Nu hiji Kristen, nu hiji Islam, bahkan nu hiji Hindu, nu hiji Islam. Sah teu cek bapak-bapak saur hukum Islam? Sah teu? Henteu. Walaupun rukun nikah terpenuhi, sabab beda agama. Jelas dina Al-Qur'an. Wala tunkihul musyrikati hatta yu'minna wala amatum mu'minatun khairum min musyrikatin walau a'jabatkum. Dan janganlah kalian semua wahai laki-laki menikahi perempuan-perempuan musyrik sehingga dia menjadi iman. Haram hukumna. Dina kaidah usul al aslu fin nahyi lit tahrim. Pada asalnya hukum nahi teh larangan. Tadi aya la wala tunkihul musyrikati, dan janganlah kalian semua menikahi wanita-wanita musyrik. Dina kaidah usul fikih al aslu fin nahyi lit tahrim. Pada asalnya hukum nahyi, hukum larangan itu hukumnya adalah haram. Berarti menikahi yang bukan Islam hukumnya adalah haram dan pernikahannya tidak sah. Kecuali masuk Islam. Kumalamun ayeuna lebat Islam cenah. Mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, berarti eta mah lebat Islam. Sabalikna, wahai dan janganlah kalian semua wahai para wanita menikahi laki-laki yang musyrik, haram hukumna, yang bukan Islam. Maka syarat panganten pameget hiji Islam, syarat panganten istri hiji Islam. Anu kadua sanes mahram, ya. Naon mahram teh tadi teh Pak? Naon mahram teh? Mahram teh anu haram dinikahi, anu henteu batal wudu. Panganten pamegetna aya, panganten istrina aya, pas ditaros teh saha panganten istrina? Ternyata alona sah henteu. Henteu sabab mahramna. Pas nikah hari ieu saha? Ternyata ieu teh ibuna, sah henteu? Henteu. Sabab mahramna eta haram dinikahi. Hiji Islam. Kadua bukan mahramnya. Anu katilu syarat panganten istri teh naon? Nu katilu naon? Teu kedah mampu istri mah. Nuju henteu ngalaksanakeun haji sareng
umroh. Hiji pengantin pamegat, nu kadua pengantin istri. Nu katilu naon tadi rukun nikah teh? Wali. Walinya. Alhamdulillah Pak RT ya. Cepat. Wali, Pak. Nikah teh wali. Tidak sah nikah ketika tidak ada wali. La nikaha illa biwaliyin wa syahidai adlin, saur Kangjeng Nabi. La nikaha illa biwaliyin wa syahidai adlin. Ya hadis Rasul, Pak. Mutawatir, hadis sahih. Bilih anu naroskeun pan aya nama usum naon dalilna cenah. Tidak sah nikah kata Rasul kecuali ada wali dan 2 orang saksi yang adil. Ari wali nikah nu kumaha wali nikah teh? Wali nikah aya sabaraha hiji. Dina kompilasi hukum Islam, hukum nikah hukum wali ketika nikah tidak ada wali jelas tidak sah. Maka wali teh aya berbagi bagian. Terbagi kepada beberapa bagian. Anu kahiji wali teh nyaeta wali mujbir. Anu kadua wali teh wali hakim. Anu katilu wali aya wali adol. Terus wali teh aya deui aya wali tahkim. Aya deui wali muhakam. Tapi anu dikenal mah kur 2 wali mujbir sareng wali hakim. Naon hartosna wali hakim? Wali mujibir heula. Naon hartosna wali mujibir? Wali mujibir teh nyaeta seorang wali yang berhak menikahkan seorang perempuan tanpa minta izin kepada perempuan tersebut. Sah, Pak? Jadi teu kedah nyunkeun izin heula. Eta wali mujibir. Dengan syarat hiji si istri anu bade ditikahkeun si murang kalihna tidak ada permusuhan dengan walina. Anu kadua diasuh diurus eta murang kalih ku walina. Lamun misalkan ada permusuhan tidak boleh. Ketika tidak diurus tidak boleh. Tetap harus minta izin. Tapi ketika yang diurus oleh kita, anak kita, maka berhak untuk menikahkan. Sahawai wali mujibir. Wali mujibir teh diantaranya hiji ayah kandung. Ayeuna rama bapak ye. Dina hukum Islam mah bapak pastilah saha bapak anu teu nyaah ka murang kalih teh pasti nyaah. Ketika eta murang kalih kana jodohna ge pasti hoyong anu soleh gitu kan. Anu bertanggung jawab. Makanya makna mujibir di dia bahasa halusna bukan pemaksaan tapi mengarahkan. Tah bapak pamingurus murang kalih gaduh murang kalih istri. Saur dina hukum Islam berhak menikahkan murang kalih bapak, putri bapak walaupun tanpa minta izin gitu kan. Gaduh ya aya pameget soleh bertanggung jawab ditikahkeun ku bapak teh gitu kan. Sah walaupun murang kalih bapak teu apaleun ka pamegetna. Terasa hadi wali mujibir teh aki gitu kan. Akina. Dina runtuyan wali, teras anu kadua walina teh wali hakim. Wali hakim teh saha? Wali hakim adalah wali yang berhak menikahkan yang didaulat secara hukum itu sah secara agama. Lamun diurang beureunan nyaeta penghulu KUA. Syaratna kumaha? Teu kenging wara ngangkat wali hakim ketika walina aya keneh. Saha wali teh ye Pak Kade? Dah apal. Abong kena ditikahkeun walina teh saha we gitu kan. Ayeuna bade naras ka bapak. Lamun murang kalih istri, heg we ditikahkeun ku mamangna. Tapi mamangna teh ti pihak indung, sah teu? Sah teu? Teu. Nu kadua,
kumaha lamun misalkan aya murang kali istri ya bade nikah ramana teu aya heg aya akina teh ti ibu sah henteu henteu ayeuna wargi-wargi ti bapa araya keneh kenging ngangkat wali hakim teu bade ditarasu abdi orang tuanya bapakna teh tos ngantunkeun sudah meninggal ayahnya sudah meninggal tapi masih ada saudara-saudara bapaknya gitu kan yang laki-laki amangna gitu kan ayeuna putra mamang gitu kan kemudian ngangkat teh wali hakim boleh tidak? Boleh tidak? Tidak boleh. Kenapa sebabnya? Karena masih ada wali. Masih ada wali. Hiji wali tehnya hiji bapak teh bapak kandung. Satungtung bapak kandung aya keneh walaupun sudah berpisah kudu diudag. Kudu dicari. Ayeuna bade naros ayah tiri sah teu menjadi wali. Ayah tere sah teu menjadi wali. Kade tidak sah. Ayah angkat, bapak angkat sah teu jadi janten wali. Ayeuna urang teh mulung budak diangkat diadopsi terus bade nikah urang jadi walina sah teu? Henteu. Ketika bapakna aya keneh harus menjadi wali. Ketika misalkan tidak ada ngangkat wali hakim. Runtuyan wali satu bapak ayah kandung, bapak kandung, anu kadua tos bapak teh aki, bapak kandung heula, bapak kandung teu aya ulah waraka mamang kudu ka saha? Aki. Terus ketika aki tidak ada maka neme ka mamang. Mamang teh bisa lanceuk bapak atanapi adik bapak anu saindung sa bapak jeung bapak. Ayeuna henteu aya anak mamang anu saindung sa bapak jeung bapak. Heg teu aya sok mamang atanapi uwa anu sa bapak jeung bapak. Heg teu aya murang kalih mamang anu saindung anu naon teh murang kalih mamang anu sa bapak jeung bapak. Heg tos teu aya ye neme eta mah wali hakim. Satungtung eta araya keneh sah. Terus deui wargi dulur saudara laki-laki saindung sa bapak. Misalkan bapak nanti kawin beberapa kali pak gitu kan tong wah hampuranya kawin nanti beberapa kali gitu kan tapi aya dulur saindung sa bapak aya dulur saindung aya dulur sa bapak. Lamun misalkan bade nikah wali misalkan bapak tos teu aya mamang teu aya aki teu aya maka boleh saudara laki-laki pertama anu saindung sa bapak heula teras teu aya tapi aya saudara laki-laki se bapak neme ketika sadayana tos teu aya neme ngangkat wali hakim. Zaman ayeuna pan aya urusan nikah sah cenah tanpa wali. Masya Allah hukum di mana eta tong ditarima nu kitu pak. Sabab ketika nikah tanpa wali maka hukumna henteu sah. Ketika nikah henteu sah maka berarti perzinahan terus-terusan. Aya studi kasus kieu. Punten-puntennya. Ye studi kasus di KUA ya. Hiji suami istri nikah. Tapi nikahna teh es cenal di kalapaan. Es lilin di karungan. Sedina ngajeun loba bapaan, sabab bapana nun teh loba ulin ti peuting, bapana lieur gegerungan. Anu disebut parabola, parawan double. Iyalah. Kieu. Nikah ye, ari nikahna teh udah telat geus ngandung ye. Misalkan gitu kan, ye bobogohan lah. Misalkan ku kalewat batas, akhirna reuneuh, bahasa kasarna mah gitulah hampurannya. Geus kitu teh ditikahkeun. Geus ditikahkeun teh borojol gaduh murang kalih. Ari nikahna neme genep bulan ternyata entos lahiran. Berarti eta budak teh geus 3 bulan sampai mehna berarti. Di DP-an gitu kan. Walaupun eta
secara biologis mah gitu kan eta teh murang kali urang gitu kan. Tapi dina hukum tidak bisa kita menjadi walinya, Pak. Udah ieu mah anak urang nu ngagarapna oge gitu kan. Lain batur gitu kan. Tapi anger ketika anak itu lahir dari luar pernikahan yang sah, maka urang walaupun secara biologis ayahnya tekenging menjadi wali. Ayeuna kumaha lamun misalkan ngawalian we langsung dosa mah putrana hanteu, tapi yang dosa adalah kita. Berarti apa ya? Kita tidak berhak untuk menjadi wali, tidak boleh mewalikan, tapi karena nutup ka era, nutup ka isin, gue jadi wali. Ketika itu terjadi, maka pernikahan henteu sah. Ketika pernikahannya henteu sah, maka berarti perzinahan. Perzinahan terus-terusan, we Pak, berarti 7 turunan bakal zina. Heuh, ieu mah anak urang, iya secara biologis. Tapi secara hukum Islam itu bukan anak kita. Sebab yang namanya anak yang boleh diwalikan oleh ayah kandung itu adalah anak yang lahir dari pernikahan yang sah. Aya nu kitu teu kasusna. Aya teu bilih aya. Bilih aya gitu kan. Aya nama kan tos apal. Jangan berani-berani kita menjadi wali. Udah kumaha atuh carana? Gampang. Ada meureunan engke teh apalun bahwa eta teh budak teh lahir dari luar pernikahan. Kumaha lamun misalkan calon mitohana teh nolak pensiun. Pakai teknik atuh nanaon teh make teknik gitu kan. Pakai carana kumaha? Terbuka dengan kita orang KUA. Tapi kan di KUA. Bagian nu nikahkeun mah bagian penghulu. Katun ngobrol, Pak. Sama meh akad dia. Panggil orang penghulu teh ke kamar atanapi satu acan resepsi akad nikah di 2 dinten saat acana kita ngobrol terbuka. Kumaha ngobrolna? Pak, hampura ieu daripada perjinahan 7 turunan dosa anak urang terus-terusan. Pak, hampura saya teh kalewatan harita teh ieu budak teh saya teh can kawin tapi geus 3 bulan reuneuh tuh kan. Terus kumaha? Nya wayahna we ayeuna mah kumaha carana beureunan supaya abdi ka era katutupi ieu pernikahan budak janten sah. Akhirna tos apal kitu mah makana penghulu langsung yang menjadi walinya, maka walinya menjadi wali hakim. Itu Pak. Jadi ka isin urang teu kabongkar aibna nya, pernikahan barangkali urang janten sah. Gitu. Terasna deui dina hukum nikah teh aya saksi. Saksi teh kedah duaan Pak nikah teh. Kedah pamegat saksina. Kade ieu. Aya sebagian menyebutkeun, wah nu penting mah saksi mah awewe oge teu nanaon. 2 saksi laki-laki yang adil kedah pamegat. Yang terakhir ijab kabul. Abdi tarima nikah kaneng anu dengan mas kawin sekian dibayar kontan. Nakdan lah gitu kan. Eta rukun nikah ya, rukun nikah kan udah syaratnya. Itu hukum secara agama. Ketika nikah memenuhi rukun nikah tadi hiji panganten pamegat, nu kadua panganten istri, anu katilu walinya. Tadi tak wali terus diuraikeun ya, kade ulah terulang jamaah Masjid Jami Aliyah ya ulah sampai terulang aya wali asal-asalan. Wali abal-abal komo. Tuh kan. Terus deui kade kejadian tadi ketika aya anu udah hamil duluan tinggal wali hakim langsung. Nu kaopat tadi ternyata saksi duaan, anu terakhir ijab sinareng qabul. Pernikahan sah secara agama. Tapi ketika pernikahan sah secara agama, maka secara hukum negara diterima belum? Terima acan. Terima. Terus ditambi can. Oh, nak nikahna ge sah, iya sah secara agama. Tapi secara negara sah belum? Secara negara belum, sah belum? Disebut belum, kunaon sababna? Nah, itu.
Selama itu pernikahan tidak tercatat di kantor urusan agama, maka itu pernikahan disebut pernikahan secara agama. Bahasa kasar namanya eta nikah siri. Nu kitu mah moal gaduh buku nikah. Matak bahaya na kumaha lamun misalkan ujung-ujungna ada perceraian riweuh. Kumaha lamun digantung? Daftar ka KUA, abdi bade teun cerai sareng caroge ditaraskeun teu naon, mana buku nikahna teu aya, tidak bisa diproses. Matak dalam kehidupan kita berbangsa dan bernegara dan beragama, hidup di negara kesatuan Republik Indonesia, khususnya dalam bidang pernikahan, negara sudah mengatur undang-undang pernikahan. Yang asalnya undang-undang pernikahan itu nomor 1 tahun 1974 direvisi oleh undang-undang nomor 16 tahun 2019. Apal tak can Pak? Tuh, negara geus ngatur. Naon perbentenanana? Perbedaannya apa? Antara undang-undang nomor 1 tahun 1974 dengan undang-undang tahun 2019 nomor 16. Perbedaannya, di Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1974 pernikahan itu minimal, batas minimal usia nikah pengantin laki-laki 19 tahun, pengantin perempuan itu 16 tahun. Ada apa? Undang-Undang Pernikahan Nomor 16 Tahun 2019 pengantin laki-laki minimal 19 tahun, pengantin perempuan oge harus 19 tahun. Jadi harus sama-sama 19 tahun. Matak tong kaget Pak. Jangan aneh. Ketika Bapak menikahkan anak Bapak atau siapapun juga, yang mana pengantin perempuan itu ataupun pengantin laki-laki di bawah batas minimal usianya 16 tahun nih, udah balik secara agama, tapi secara negara dalam aturannya tidak memenuhi gitu kan, ingin didaftarkan memaksa di kantor urusan agama, maaf pasti akan ditolak. Biasa ditampi itu bisa diterima dengan syarat ada dispensasi dari pengadilan agama. Jadi kedah ngadamel heula surat dispensasi di pengadilan agama. Makanya Jati Bandung Hukum Islam dan juga Ketua MUI Jawa Barat, dalam pernikahan itu setidaknya harus ada 3 hal, memenuhi 3 kriteria. Yang pertama secara agama, yang kedua secara negara, dan yang ketiga secara sosial. 1 secara agama sah tadi, memenuhi rukun nikah, maka itu disebut sah secara agama. Yang kedua, pernikahan harus memenuhi secara negara. Ketika secara negara berarti itu pernikahan harus tercatat di kantor urusan agama. Mudah Pak, ketika misalkan dalam pernikahan itu kan pahitnya gitu kan, walaupun abghadul halal ilallah at-talaq. Pernikahan yang paling perkara yang halal paling dibenci oleh Allah itu adalah tolak, perceraian. Ketika pernikahannya sudah secara agama sah, secara negara sah, ternyata nanti misalkan akhirnya ada kisruh dalam rumah tangga, mau berpisah gitu kan, tinggal didaftarkan. Mana bukunya? Ini. Kemudian didaftarkan ke pengadilan agama, tinggal diproses. Ataupun misalkan punten-punten gitu kan, suami udah lama geus 5 tahun yeuh, kamana tidak ada kabar dan berita. Bang Toyib, mending Bang Toyib mau pulang gitu kan, ieu mah teu balik-balik gitu kan. Duka di mana teu pugu, di telepon teu pugu, di WA teu aya, di Facebook teu aya, di kumaha teu aya. Udah sampai 5 tahun, maka gampang itu. Ketika kita sudah punya buku nikah tercatat secara hukum, tinggal didaftarkan di pengadilan agama, nanti diproses oleh hakim talaknya. Tuh manfaatnya eta. Kemudian ketika memiliki murangkalih, memiliki anak, ketika tercatat itu gampang Pak. Kamu ayeuna kan syarat untuk mendapatkan akte itu harus ada surat nikah. Yang ketiga, pernikahan itu harus sah secara sosial. Saur Kangjeng Nabi dalilna aulim walau bisyatin, laksanakanlah walimah walaupun hanya dengan
menyembelih seekor domba, sok acara ngariung meh apal tetangga teh bahwa itu tos nikah. Secara agama sah, secara negara sah, tapi tetangga teu arapaleun bahwa eta tos sah gitu kan. Makana kunaon urang sok aya walimatul urus, resepsi pernikahan, hukumna teh sunat eta teh gitu. Pikeun naon? Pikeun tetangga wargi sadayana arapal bahwa ieu teh tos nikah. Ulah sampai aya prasangka buruk. Terasna deui ibu, bapak hadirin jamaah anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, dalam pernikahan juga ada yang disebut dengan tolak. Ada yang disebut dengan tolak teh. Talak gitu kan. Ada ieu. Bapaknya abghadul halal ilallah at-talak. Perkara yang halal tapi dibenci oleh Allah itu adalah talak tadi teh. Talak teh cara mengucapkannya ada yang dengan cara sharih, ada yang dengan cara kinayah. Sharih itu jelas, Pak. Ketika sharih itu jelas, maka teu perlu niat. Eta marek heureuy, arek make niat, terus teu jatuh we. Contoh misalkan ayeuna. Bapak ya kasih ibu ngucapkeun kieu. Ditalak 3 sok urang. Ragrag teu? Ragrag langsung. Tapi da teu make niat. Sah secara agama. Misalkan keur gede amok gitu kan, keur parasya namun dikabin binat teuing maneh teh. Talak tah hiji. Ragrag teu? Ragrag langsung. Walaupun nurunkeunna keur ambek. Matak ulah sembarangan kata talak diheureukeun, Pak. Yang kedua, talak kinayah. Kinayah teh dengan peribahasa yang halus. Contoh, juk maneh balik ka imah indung maneh gitu kan. Tapi dina manahna niat urang teh nalak pamajikan urang, maka neme sah jatuh talak. Tapi kalau misalkan yang jelas bade nganggo niat, bade henteu, maka eta ragrag talak. Mangkaning berat, Pak. Talak teh urang patokan agama we heula gitu kan. Talak teh hiji ada talak roj'i. Talak roj'i itu nyaeta perkataan cerai ataupun talak. Misalkan aku ceraikan kamu, sah Pak. Aku talak kamu, sami. Talak hiji tah ragrag. Ayeuna talak 2 berarti jatuh 2. Atanapi langsung talak 3 tah sakalian. Padahal heureuy pada kadang lagu gitu kan. Pada lagu talak 3 gue tah maneh talak 3 kurang sekalian gitu kan. Anger ragrag. Ketika talak 1 dan 2 disebut talak roj'i. Masih tiasa uihan deui, Pak. Contoh misalkan Bapak nalak istri, ditalak seorang istri ditalak gitu kan contoh. Baru 1 tiasa rujuk deui teu? Rujuk itu kembali, bisa kembali deui. Talak hiji mah. Ayeuna talakna geus ngahiji teh ditalak deui gitu kan. Berarti jatuh talak 2. Tiasa ngahiji deui? Tiasa selama masih dalam masa iddah. Lamun masa iddahna tos saeb berarti tiasa nikah ulang gitu kan. Tapi ketika tos jatuh talak 3 ya, hiji 2 3 eta mah carana bade dikredit gitu kan, hiji-hiji gitu kan, nurunkeun mah hiji campur deui, 2 campur deui. Nah, terus nanti hiji deui berarti tos talak 3 atanapi rek langsung talak 3 berarti jatuh langsung talak 3. Maka ketika sudah jatuh talak 3 tidak boleh rujuk deui, teu tiasa uihan deui, Pak, sehingga aya muhalil. Jadi si istri ya anu tos ditalak 3 talak nama rek langsung diturunkeun atanapi hiji-hiji teu tiasa uihan deui atanapi teu tiasa ditikah deui ku bapak teh gitu kan, ku oleh seorang laki-laki sateu acan si istri ieu teh ya nikah deui dengan laki-laki yang lain. Jadi harus nyelang heula gitu kan. Terus ketika udah diselang gitu kan, itu syaratna ya harus sudah digauli, dicampuri. Teruslah ketika sudah dicampuri entos diceraikeun berenang. Terus harus ada iddah. Tuh. Talak TKD.
Talak roj'i udah talak 3 berarti talak bain. Terus ada talak yang disebut dengan talak hulu. Naon talak hulu teh? Talak anu dibeli ku istri. Istri tiasa mesar talak, gitu kan. Ketika si suamina ngahargakeun, aya teh nu kitu Pak. Ku pinter-pinterna ulama, lengkap agama mah. Ketika misalkan urang mah nyerahkeun, gerek turunkeun talak asal beuli gitu kan. Sabaraha hargana 1 miliar turun tah gitu kan. Bakat ku amek. Siapa yang berhak menurunkan hulu? Yang menentukan hulu itu adalah wali hakim. Ya, yang menentukan hulu itu adalah hakim. Punten sanes wali hakim, tapi hakim pengadilan agama. Nanti di pengadilan agama matak tadi teh nikah teh kudu buku nikah. Ketika ada di pengadilan agama ditanyakan, "Mana buku nikahna?" gitu kan. Aya, baru diproses. "Pak Hakim, ini suami saya mau menceraikan saya, mau menurunkan talak tapi harus dibeli. Pinginnya 1 miliar." Yang logis we atuh. Harga talak seorang laki-laki ketika laki-lakinya pingin dibeli talaknya, harganya sebesar apa? Sebesar dia mengeluarkan mahar mas kawin. Sakitu we hargana mah. Misalkan mas kawinnya ukur 2 gram. 2 gram berarti 1 jutanya banyak, pasar rebo lah 500-an. Hegah yang dibeli lalaki teman tangul gitu kan. Tapi seorang perempuan ini udah tidak kuat karena laki-lakinya ini tidak bertanggung jawab. Dan mau menceraikan, talaknya harus dibeli. Maka harga talaknya itu adalah seharga dia mengeluarkan mas kawinnya. Mapunten bilih aya wargi gaduh umur istri gitu kan. Terasna deui naon teh gaduh merangkali istri, gaduh wargi istri sampai atanapi di masyarakat aya kajantenan seorang laki-laki seperti itu minta dibeli maharnya, harganya sekian. Dina hukumna oge harga talaknya sekedar dia mengeluarkan mahar. Mata tong sembarangan ngaluarkeun talak. Talak dina nikah. Terus aya talak pasah. Talak pasah. Jadi pernikahan itu berpisah dengan sendirinya, Pak. Walaupun tanpa proses kata talak. Kumaha eta? Hiji contoh misalkan. Suami istri asalna Islam. Nya, suamina Islam, istrina oge Islam. Di tengah perjalanan si suami teh asup agama nu lain. Walaupun tanpa mengeluarkan talak, maka itu pernikahan cerai dengan sendirinya. Beda agama. Misalkan suami istri menikah Islam dua-duanya, tapi di tengah perjalanan si istrinya keluar dari agama Islam, maka pernikahan itu fasah, berpisah dengan sendirinya walaupun tidak ada proses perceraian. Wah, ya, hiji karena beda agama. Anu kadua, karena ada unsur penipuan. Karena ada unsur penipuan. Contoh misalkan, kumaha unsur penipuan teh? Lalaki ngaku-ngaku misalkan istri padahal ternyata lalaki, maka itu pernikahan tidak sah, berarti jelas pisah, berarti tidak ada pasah dengan urusan ieu mah, da teu sah. Contoh misalkan si perempuan itu ngaku-ngaku teh para rawan. Pas ternyata geus teu parawan, teu terbuka, maka pasah dengan sendirinya. Eta diantawisna Pak. Jadi tidak ada penipuan dalam pernikahan itu, harus terbuka. Itu. Teras dina nikah teh Pak, aya nu disebut idah. Idah teh sanes idahnya. Sanes idah mudah-mudahan jantan ilmu per urang gitu kan. Tadi kan talakna udah dibahas gitu kan. Nepikeun ka talak anu dibeli ge aya gitu kan. Teras tadi aya idah. Naon hartosna idah teh? Ketika seorang perempuan ditalak atau dicerai oleh laki-laki, maka tidak boleh langsung menikah, tapi harus ada masa menunggu. Masa menunggu ieu disebutna nyaeta idah. Hiji, lamun misalkan eta istri teh atos jalan menstruasina datang bulan, idahna sakumaha?
Ketika seorang perempuan masih aktif datang bulan, maka idahnya masa menunggunya itu adalah tiga kali sucian. Contoh misalkan ulah kieu seorang istri ditalak, mesti ditalak teh isukna teh abong teh tadi teh nya aya pelakor, aya pebinor gitu kan. Pelakor teh kan perebut laki orang, lamun pebinor perebut bini orang gitu kan. Amit-amit ya. Ini adalah seorang misalkan karena udah punya selingkuhan dari awalnya guys, sehingga perceraian. Ketika udah cerai teh, dang cerai ieu. Ayeuna diceraikeun, karek saminggu langsung dikawinkeun gitu kan. Kenging teu. Henteu, tetap harus ada idah. Masa menunggu. Ketika masih aktif datang bulan, maka menunggunya harus sampai 3 kali sucian. Salah satu kuru. Hiji. Anu kadua, seorang istri ditinggal wafat, dikantunkeun ku carogena, itu kan. Berapa bulan masa idahnya? Berapa? 4 bulan? 10 hari. Jadi idahnya wanita yang ditinggal wafat adalah, nah itu. Tidak boleh ada karek sabulan, abong ditinggal wafat, salakina oke langsung kawin deui, tidak bisa Pak. Anger kudu nungguan gitu kan. Terus deui, ayeuna kumaha misalkan? Oh, nini ieu nya punten ya. Namun di perempuan itu kan ada masa menopause. Masa menopause itu adalah masa tidak keluar darah haid datang bulan. Biasanya usia 50 tahun lah. 50 tahun, 60 tahun. Ayeuna usia 60 tahun ditalak. Tapi aya deui budak ngora calonna teh gitu kan si ibu-ibu teh. Ku suamina mah ditalak gitu kan, tapi da aya nu hayangeun je budak umur 20 tahun gitu kan. Rek langsung kawin, bisi ku batur 20 tahunna gitu kan. Kayak gini henteu. Henteu, Pak. Anggar kudu aya idah. Idahna sakumaha? 3 bulan eta mah. Tungguan 3 bulan gitu kan. Tapi aya deui anu tanpa idah. Tuh kan. Aneh teu? Tadi mah aya idah, tapi aya anu tanpa idah. Nu kumaha apa anu tanpa idah? Teu kedah nungguan. Ayeuna ditalak isukan kawin deui meunang. Nu kumaha eta? Perempuan yang belum digauli tapi udah ditalak. Misalkan isuk kawinnya abdi tarima nikah, can campur ya, can hubungan suami istri gitu kan, langsung we ditalak. Teu aya idah eta mah. Langsung harita keneh nikah deui tiasa. Jadi idah itu kan masa menunggu bisi rahimna berisi. Ketika belum bercampur mah berarti tidak ada idah. Itu jelas tuh Pak, perkawis idah jelasnya. Tah di pernikahan teh eta mudah-mudahan janten ilmu pikeun urang sadayana, urang kedah mikanya kasaha, kedah mikanya ka keluargi urang. Naon margina? Margi kafabil mar'i ayyudayya yalahu, cukup dosanya bagi seorang laki-laki yang menyia-nyiakan keluarganya. Urang sadayana sekemampuan urang memberikan nafkah lahir batin kepada keluarga kita. Naon diantawisna tadi teh tuh tinggali manuk Pak. Banyak orang eleh ku manuk, yeun rek kawinnya kudu mampu cekang jeung Nabi. Tinggali manuk Pak, urang belajar ka ilmu manuk. Kumaha manuk? Ayeuna Bapak ku abdi ditaros. Manuk lamun misalkan rek ngenog heula ngadamel sayang heula. Lamun manuk bade nganogan ngadamel sayang heula ngenog heula. Sayang heula tuh. Berarti ngadamel imah heula. Tapi lamun misalkan ayeuna jalmi boga imah heula, boga budak heula. Punten. Ayeuna lamun misalkan jalmi ya urang heula gitu kan, gaduh budak heula ataupun gaduh bumi heula. Hah? Seseueurna gaduh budak heula, gaduh bumi heula. Gaduh budak heula. Cik uhih deui ka manuk, ari manuk rek nogan. Sayang heula, nogan heula.
Gitu ya, aduh subhanallah gitu kan. Tah kitunya panyalah mudah-mudahan aya manfaatna khususna kang abdi umumna kanggo jamaah sadayana. Ulah hilap, intinya dalam rumah tangga harmonis itu adalah komunikasi Pak. Kuncinya. Dina surah Ar-Rum tadi kan ditaskunu ilaiha supaya ada ketenangan nikah itu. Nikah tidak akan ada ketenangan ketika nikah itu tidak ada komunikasi yang baik. Naon komunikasi teh ngobrol Pak. Masalah sekecil apapun diobrolkan dalam rumah tangga. Masalah naon wae sampai masalah diranjang oge itu kan diobrolkan. Terbuka. Misalkan cek istri teh Pak bapak mah kurang kuat gitu kan. Terbuka ulah sampai kasih bapak teh apal ti tetangga. Nah cenah si istri bapak mah kieu-kieu apal ti batur daripada jeung salakina gitu kan. Ayeuna istri da oge kitu deui gitu kan. Jadi harus ada keterbukaan, komunikasi dalam segala hal. Ayeuna dari segi penghasilan Pak, misalkan bapak sabaraha penghasilan anak per bulan, harus komunikasi dengan istri. Ayeuna kitu sabalikna, istri harus terbuka pada suami. Nepi ka punten-puntennya, walaupun urang ya, misalkan gaduh istri teh teu damel, nu neangan duitna urang asa ngeunahna we mikeun ka dulur tanapi ka kolot jeung sejabana. Memang secara agama mah boleh kenging, tapi itu tidak akan ada ketenangan dalam rumah tangga. Sok. Hayang apaleun istri urang teh. Oh, cenah mobil akhirnya jadi pasea gitu kan. Kunaon teu nyarita heula kan? Nah, gitu. Sabalikna istri oge kitu. Jadi harus ada keterbukaan dalam rumah tangga. Ketika sudah terbuka, insya Allah bakal sakinah mawadah warahmah. Maka ada bahasa lir ibarat uyah jeung asina, lir ibarat patrawali jeung pahitna, lir ibarat gula jeung amisna. Tah kudu nepi ka kitu ngaran rumah tangga teh. Keun lah masalah dunia mah nomor sekian, bukan jadi patokan bahwa pernikahan langgeng karena harta, bukan Pak. Tidak sedikit orang yang hartanya banyak tapi pernikahannya cuma sebentar. Artis-artis pernikahannya mewah dan sebagainya, hartanya banyak gitu kan, penghasilannya, tapi ternyata pernikahannya cuma seumur jagung. Karena apa? Karena tadi tidak ada komunikasi. Tapi lamun sudah ada komunikasi, insya Allah berenang bakal sakinah mawadah warahmah. Hak silaran kewajiban suami istri akan dilaksanakan, bertanggung jawab. Karena naon? Karena tidak ada komunikasi. Sakitu anu kapihatur, mudah-mudahan aya manfaatna. Mudah-mudahan keluarga urang sadayana janten keluarga anu sakinah mawadah warahmah. Sehingga urang ngadua ka Allah Subhanahu wa taala, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.